قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين صدق الله العظيم wallahu a'lam bimuradih. Akhina fillah, pengatur waktu, penata acara nukusim kuring devi hormat. Mobil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, keluarga besar warga masyarakat Citariti, keluarga besar masyarakat Desa Pasir Ipis, sababiyah haya pengorbanan para panitia baik nu korban ku harta, tenaga, pikiran. Hakikat izin Allah ya acara bisa terlaksana, pamudah-mudahan segala rupi pengorbanan orang sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, usahana, ekonomina, pertanianana, nelayana sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nu sami nafah hadir di haflah mubarakah anu teu tiasa disebatkeun nami-namina kumargi ngamulyakeun tur ngagungkeun kana ilmu-ilmu aranjeunanana. Pamudah-mudahan aranjeunanana sing dijadikeun ulama-ulama anu saleh, sing paranjangkan yuswana, disehatkan zahir batinna, diberkahkan ilmuna, digarampilkan milik rizkina. Oke, mudah-mudahan dipaparinan turunan saroleh solehah anu bisa neruskan perjuangan-perjuangan anak. Oke, wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, di tingkat 3 kecamatan Surade, oke di tingkat desa Kersanapa Lurah Pasir Ipis, beserta jajaranana nu sami kusim kuring dihormat. Oge guru urang sadana sebagai ketua MUI Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Surade anu sami kalintang kusim kuring dihormat. Doakeun para pemimpin urang sing amanah, para pemimpin urang sing saroleh. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Bil khusus grup hadrah nu paling unik sabab sim kuring kakarak nyaksian kuringnya boga grup hadroh, tapi ternyata ia lebih unik. Ia kudu buru-buru asup kana TV ya, sabab kabeh eleh ku ieu reuas aing tadi neuleuna pengen aing tadi rek nginum galon eueuh dibabawakan dia galon aku. Subhanallah, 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 hebat. Coba-coba penting teuing geula aing ceramah encan ieu. Makana kudu bijaksana, ngondang mau balik nu jauh kudu nyaho perjalananana. Aing ceramah sakedeung disarekan ku panitia, penting teuing aing balikna jauh. Ai orang dia mah deukeut 15 ngendong aing panggung isukan bisa ditinggalkeun. Jabat DP nangis bae aku aing deh. Makana kudu bijaksana. Yuk supaya kuring kebagian ceramah gitu. Ya. Bu. Penting tinggi sing hodhot sing karales nungtut hiji-hiji. Alas nu balik teh heula tah. Salakina kawin deui isukan. Alhamdulillah, alhamdulillah zum kuring kaget tadi ningali dikira alatna nu biasa normal bae hadroh, ternyata kayu rekal Quran dibawa. Para ngalogat kita beta ieu kreatif santri subhanallah. Da ieu anu luar biasa teh nu kieu, anu biasa mah alat biasa, geus biasa. Tapi luar biasa, tina kayu ditakolan ngaluarkeun suara begitu indah. Subhanallah. Oh mun salemur jeung yang dibawa unggal peuting lain ceramah. Enggak cek sound tadi cek sound. Da aing ngira ceramah na teh. Pan diondang ceramah ge lah. Kasep tenang.
sabar, jangan ada kerusuhan cicing. Doakan ya para santri sing diberkahkan, amin. Sing diparanjangkan umurna, sing dihasilkan ilmuna, sing jadi ulama-ulama masa depan, amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipayun pangluhung kalbu kajembaran mana. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana Maha Suci, puji nu jadi panghias rasa urang sanggahkeun kana Maha Kawasa. Wereng nitis wancen mustari ninggang bangsa nulugina takdir teu dipungkir kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh di jugjug anggang di teang ngelet ngengge kaban dalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok yang ibu-ibu nu mararontok bedararan oktol mereka anrok. An kuring pesan-pesan ka urang Citariti, ibu-ibu nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake celana pondok. Bisa gedel ngagenok segede batok kana tuur jedelek lo kana cangkeng ngadadak incok. Jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok. Aya keur kieu marapi, alhamdulillah. Yakin orang Pasir Ipis manggis biasa nutupan aurat. Bukti nanti menira rapih kia tuh hebat nyaho aing ada keur ngaji biasa we di luar pengajian berang-berang ka warung mah utang somplak sabelah leheung mun herang geuneuk leheung mun mulus hapur parat kabujur baru-baru merangsang najis yang najong teu pantes tati nunung dengekeun ya acih odah ebah Epan nyai dengekeun itu si Uun melotatan aing tata dia ta acah dengekeun kok aya be acah eta acah di mana-mana aya we sing istiqomah nutupan aurat amin ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di aflah mubarokat ya sanes keur nyukcuk ilmu padamu ngala pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kami keterning ati yang karuk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngelangkahkan dua dampal sampai di masing-masing bumina sejak ngupingkan pengawasan tikawit dugi ke akhir. Mudah-mudahan amal orang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atuh salat jana rahmat salam kaulujengan mugi tetep salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'u tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus orang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lewat mimbar anu berkah ieu sekaligus sim kuring ngahaturkeun ka urang Pasir Ipis khusus Citariti wilujeng tahun Islam. Happy New Year to Hijrah. Ngapalkeun tadi aing eta. Selamat tahun baru Hijrah 1441 Hijriah. Di tahun anu kapungker kamari kaliwat ke urang mudah-mudahan eta loba dosa jeung kesalahan urang singa dina pangampuran Allah. Dina tahun enggal ieu mudah-mudahan urang tetep aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Singkeng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala bisa ningkatkeun kualitas amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu anu penting ku urang disiarkeun. Sok sanajan memang punten Pak Ketua MUI pun guru Abuya punten. Ayeuna keur semarakna Muharraman di mana-mana aya nu nyeletuk masih kene ngaku Islam. Nyeletuk majarkeun Muharraman make diaya-ayakeun pan pencetusan tahun Islam teh di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Rasulullah ge geus wafat, Abu Bakar Siddiq ge geus teu aya. Hayo diaya-ayakeun ayeuna bid'ah eueuh ti nabina. Awas jangan luruskan akidah orang ulah kabah kusa kabah-kabah ayeuna loba jurig jiliwiri setan milu mijah mamake pakaian Islam ngaku Islam asup ka leumeur umat Islam hati-hati jeroanana rampung akidah. Sok sanajan bari mamawa gambar ahli sunnah wal jamaah saya ge ahli sunnah wal jamaah hati-hati jerona ahli salah wal gagabah benar tak? Mantak tuturkan ulama-ulama urang nu aya di urang di dia benar tak? Nu jelas sanadna, nu jelas masantrenna. Mantak kayak ngaguru teh ka jalma nu boga guru. Loba jalma guguru tapi teu boga guru. Di mana? Dina internet. Masantrenna di pasantren al interneti. Nu ngajarna dua kiai al YouTube jeung kiai al Google. Lain ulah neangan ilmu karena internet lain. Tetep urang boga pun panduan guru urang. Di mana menang makalah ilmu tina internet asongkeun heula ka guru.
leres teh Kang abdi kenging ilmu ieu soheh teh keteranganana lamun cek guru bagus soheh akang ge ngamalkeun amalkeun berarti aya nu mempertanggungjawabkeun. Leres teh sing jaga sing kuat ya akidah Ahlussunnah wal Jamaah na urang sadana amin ya Allah ya Rabbal. Di Karawang jelema ngaco peda ke Semarak sabulan atuh muharaman mah gebiar terus bener teh salila can beak muharaman mah terus gebiar muharaman aya keneh. Alhamdulillah nyebutkeun ngomong eueuh ti dituna kaji rek ka mana muharaman eueuh ti dituna kaji kesel aing kadu kitu sampeurkeun da jelema ngomongna sia bieu nya muharaman eueuh ti dituna kaji sia ira hati ditu pan ngahuleng deh gitu kan eta maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya muharaman eueuh ti dituna Kang Haji heuh ayeuna aing nanya sia ira hati ditu panggih jeung sia di ditu mawa naon sia ti ditu ira sia rek ditu deui mungkin lieur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bawana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu tah kitu aing terus sabab kanu kitu makanya orang dia ulah menik itu nah nanti kada eueuh ti dituna atuh sia irah ka ditu aira ramean kieu mah anyar perayaan mah anyar terus di zaman Nabi can aya ada pencetusan tahun Islam di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Sejarah Umar bin Khattab jadi khalifah, penyebaran Islam semakin menyebar kemana-mana, ke luar negeri, ke luar negara, sehingga loba negara-negara batur hayang silaturahmi, hayang berhubungan dengan Umar bin Khattab, ngirim surat. Kepala-kepala negara-negara tetangga ngirim surat ke Umar bin Khattab, hayang berhubungan politik. Sabab terkenal Umar bin Khattab adil. Umar bin Khattab tenyian balasan surat. Nah sababna isin can boga identitas tahun. Sementara surat di kepala negara-negara sahabat marake identitas tahun, ayeuna make tahun miladi, tahun qibti, tahun masehi. Umar bin Khattab bingung rek ngabalesan surat can boga identitas tahun. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul, ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, atuh urang ge kedah gaduh tahun. Cek Umar bin Khattab di mana ngitungna tahun urang kuring keur mikirkeun. Cek Umar bin Khattab ayeuna mah musyawarahkeun we heula, panggil sadana sahabat, dipanggil aya nu usul keur musyawarah geus we etang tina maulid nabi, tina kelahiran nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima. Aya dina usul geus itung we tina wafat nabi, teu ditarima. Aya dina usul geus itung tina Isra Mi'raj nabi, teu ditarima. Akhirna Ali bin Abi Thalib boga usulan geus teu kudu riweuh itung tina hijrah nabi. Sahabat kaget, nama ketina hijrah Ali, sabab hijrah nabi di Mekah ke Madinah itulah awal momentum paling penting pikeun nyebarkeun Islam ke seluruh dunia. Ya hikmahna hijrah teh Islam nyampe ke lemur urang. Lamun teh aya hijrah Islam ngulibak di Mekah bae. Makana salah kaprah lamun aya jelema anu benci ka Islam majarkeun Nabi Muhammad hijrah ninggalkeun Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, hijrah Rasulullah di Mekah ke Madinah lain Rasul sieun ku Abu Jahal, tapi strategi nu geus diatur ku Allah pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Rasulullah. Sabab hikmah hijrah Madinah mampu dibangun, Rasul mampu memupuk silaturahmi yang kuat, pasukan Islam semakin banyak. Hikmah pertama, Mekah bisa ditaklukkeun ku Rasulullah. Hikmah yang utama lagi dari hijrah, Islam nyempi takadi ka surade nepi. Lamun taya jasa hijrah Nabi, urang moal nyaho wudu, moal nyaho Islam, moal nyaho sujud, moal nyaho ruku, sababiahna leres teu. Berarti urang nyaho Islam, nyaho iman teh geuning aya jasa perjuangan Kangjeng. Atuh wajar umat Islam satahun sakali mengenang hijrahna Nabi, Muharraman, Muludan, Rajaban, sabab nu diperingati hiji-hijina jalma anu paling gede jasana ka umat Islam. Ulah pintar ngadaharan jasa batur wae atuh. Sekali-kali sing bisa nyeun jasa ka batur. Betul. Orang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Benar tak?
Jelema nu hade teh jelema nu sok resep nyieun jasa ka batur, lain resep ngadaharan jasa batur wae. Makana urang dieu keur nyieun jasa, harta dikorbankeun, tenaga dikorbankeun, mengenang hijrahnya Nabi supaya jadi jasa amal soleh payunan Rasulullah di yaumil mahsyar bakal ditukerkeun jeung syafaatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal alamin. Diajar nyieun jasa urang dia hayang jadi amal soleh sampeureun di poe kiamat. Leres anjak kuring lamun can beuki cicing bae, tolong mampu saling menghargai perbedaan. Silakan Anda beda tapi tolong menghargai, kedepankan ukhuwah Islamiyah. Lamun Islam jeung Islam di Indonesia nu mayoritas jumlah terbanyak di dunia adalah di Indonesia, geus mampu ngaharepkeun silaturahmi ngahiji, yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngan di urang nah gampang dicobak cabik, bahkan gampang diacak-acak. Beda kaos ustad jeung ustad depatanya. Bener teh? Pemilihan geus ngebegegna masih keneh. Panu bingung jamaah nu bingung. Jeung jamaah aing kudu milu ka mana aing. Ngaji ka ustad itu nu ieu molototan. Ngaji ka nu ieu nu itu ngabegeg. Jeung jamaah isukan mah eureun bae lah. Tentuna ustad bagian ngaji ngahuleng di majelis keur mamatahan karpet. Geus jamaahna eueuh. Bener teh? Bener teh? Jalin silaturahmi yang kuat. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Betul? Betul enggak? Ya teh kahayang Yahudi, ya teh Yahudi dunia gitu. Ngajakan perang ke umat Islam Indonesia secara fisik tewaranian Yahudi dunia, Amerika tewaranian. Naon sababna nyaho sejarah perjuangan umat Islam Indonesia 350 tahun ku Belanda, 3 tahun setengah ku Jepang, encan Inggris, Portugis pernah datang mampu diusir ku umat Islam. Betul? Saha nu ngusir? Ulama, kiai, santri. Lamun eueuh kalimat Allahu Akbar tibang bambu runcing, bandring, belati, pedang, tapi bisa ngusir senjata canggih Belanda. Betul? Makanya santri kudu bangga istiqomah di pesantren. Sok sanajan ayeuna diledek, dihina jadi santri, dipandang sebelah mata, yakin lamun ente santri istiqomah ti ayeuna dina hiji waktu Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing istiqomah santri. Ayeuna urang dihina diledek jadi santri lamun istiqomah yakin engke urang dibutuhkeun. Saksian ke. Tinggal jelema bararodo di Indonesia. Mulai sadar jelema bodoh tidak kabodohan anak. Hayang salat teh nyoh ilmuna, hayang wudu teh nyoh ilmuna, hayang maca Quran teh nyoh ilmuna. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodoh? Pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jadi ulama. Syubadul yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri? Kemana? Balik wae siapa? Mending jadi kiai santri. Eueuh nu moneter kiai mah. Sabab moneter teu wauheun ka kiai. Petani hayang boga beas ti mimiti plak pare nepi ka panen sabaraha bulan petani? 3 bulan karak boga beas. Mending jadi kiai mah teu kudu 3 bulan, 2 jam jadi beas. Ya iyalah, tiap kuring balik ceramah eta panitia nu ngarti sok mahanan beas 2 jam jadi beas. Yes, biasana dina berkat sok aya be. Ieu mah biasana. Aya di dieu teu biasa mah atunya biasakeun. Cicing RW cicing. RW geus luak liuk wae. Cicing sikat ku aing RW. Tanya ke petani, lamun hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka asak sabaraha bulan? 1 tahun karak cau asak. Mending jadi kiai teu kudu 1 tahun, 2 jam cau asak.
aing tiap balik ngaji eta berkata kardus aya cau biasana mun di dieu teu biasa biasakeun atuh ih kudu dielingan wah ih ya cicing nunung cicing sia sing ngarasil ilmu santri euy kudu bangga jadi santri insya. Makanya ibu bapak boga anak masantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yakin teh? Ibu bapak sakaratul maut diantarkan ku anak nu masantren, insyaallah menghadap Allah diantarkan ku ayat Quran. Ibu bapak sakaratul maut engkak-engkakan bapana anak boga tilu lalaki kabeh nu bungsu balik di pesantren di bejaan ku dulurna bapana sakarat eta anak nu bungsu terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim datang anak nu kadua di pesantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat bismillahirrahmanirrahim tabarakallahu alladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir datang anu cikal ti pasantren terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakarat diangkat sirah bapana dilahun ku anakna ditalkinan ku anakna Pak sing kuat iman Pak tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi la ilaha illallah bapana miluan ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah les bapana maut nikmat ninggalkan dunia yang harap Allah diantar ku kalimat dikir anu bijil tina letah anak-anakna hayang teu kitu geus bisa ngaji can anak sia eta masalahna hayang-hayang aya anakna teh di pasantrenkeun sarojeng melak lamun dina sugan keran bi melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna aja barangkali tapi cilaka rugi ibu bapak sakarat yang hadap ka Allah diantarkeun ku budak-budak anu toleh lawan kata soleh adalah toleh tok naon bangkar warah bapana sakarat anakna nu bungsu kokoloyongan geus ngoplos kerating deng dicampur ku soptek bapana sakarat malah kokoloyongan babe action wae lah action bapana sakarat action datang anak nu kadua awewe ngadon ngaganengkeun mewek ngagugulung bapak sakarat Wah, ampurannya lawan dosa. Satu panyebut. Bapak mungkin liur. Keur sakarat kita nyebut naon goblok. Pira aku nyebut. Datang anak nu cikal, mungkin edan. Ngaguanengkeun mewek ngagugulung bapana dan bisa nyenangkan bapak satu panglo tong loba pikiran bebaskan kan bae sawah mah gua kebon imah toko mobil kabeh gua bapana teu jadi pae bapak nagadadak cager keur sakarat gorejat bari nulak cangkeng tolol sia aing can pae geus ngarampok rugi boga anak bener kitu naudzubillah min dzalik subhanallah min dzalik doakeun ya anak urang sing ngarasil ilmu nu manfaat sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Jadi usulan Sayyidina Ali bahwa hitungan tahun Islam diambil tina hijrah sebab hijrah cikal bakal penyebaran Islam secara sukses dan sampailah ke seluruh pelosok dunia. Alhamdulillah iya nu kudu digebiarkeun teh ulah tahun baru kafir wae
ya Masehi di rame-rame Desember ka Januari, amit amit. Tapi kan ini nama lirik tarompet. Alasan jangan incu nak pukul ini nyupan tarompet itu. Bener belaan anu meuli tarompet yang Masehian mah harga 20.000 30.000 dibeli tarompet. Giliran pemuda remaja masjid arek muharaman mau proposal mintaan dana ke masyarakat aya nu benci ka panitia bahkan anu ngageblukeun pantok. Licik sia jadi umat Islam. Jang agama sorangan koret sia. Bener? Aya nu kitu di Karawang mah. Di dia sia suudon sia aya eueuh nyabunya eueuh nu ngaku nempo panitia mau proposal teh geus curiga nitah ka anakna tutupkeun pantok naon mah itu panitia muharaman eta ti Citaritih eta teh cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pelit ngebohong dobel dosana ka awewe tah. Anakna jadi satpam hareupeun pantok kieu. Panitia datang. Assalamualaikum, Jang, mak aya. Nya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budakna ngaguak, cek emak ge can balik. Cek emak. Panitia ngahuleung cek emak. Iraha Jang, bieu. Berarti emak aya di dapur. Subhanallah. Jika ai teboga mah teboga we atuh mere-mere cai ka panitia. Panitia hampura ieu teh salaki ece teh can balik ti Jakarta, ece keur teh nyakal duit ari nyumbang mah hayang kana muharaman teh jang santunan yatim komo. Ngan ieu ece keur teh nyakal duit, ai cai-cai mah aya. Ngopi heula nya bisa hararaos ngopi heula. Engke lamun salaki ece balik insyaallah disusulkeun ece ge hayang boga ganjaran. Hebat ibu-ibu teh. Ka panitia ngeunah bener teh ieu mah geblug pantok sakalina kanyahoan ku panitia kunaon ceuk pusing na panitia bulak-balik wae ceuk panitia ari ceuk ieu mah ari bade nyumbang mangan teu sawiyo ceuk doana we arek lah nyumbang bisa diomongkeun ke tah tulis tah umumkeun jumaah tah 5.000 hayang diumumkeun jumaah cekek nu kitu mah. Tapi di dia mah kompak, alhamdulillah. Iya nu kudu diramekeun ya syiarna ngagungkeun agama Allah. Berarti cirina orang Citariti, orang desa Pasir Ipis, ieu teh tararakuana hebat ya. Pan cirina jelema nu takwa bijil tina hate rasa takwa anu hebat, manehna resep ngagungkeun syiar agama Allah. Alhamdulillah. Ulah tahun baru kafir wae. Tetangga kuring ti lohor kene geus kana mobil sakeluarga ecer kamaran Monas aya naon tahun baruan tahun baru ini mari lu ka Monas da panggungna gede Monas menjelang tahun baru Masehi Desember ka Januari ini mari lu marawat tarompet hayang teu melak na ti corona dok pusing. Nepi asar di Monas eta keluarga, masya Allah keluarga Cikampek aya ngabring tetangga ditanya teh rame ojo rame budak ngora wungkul musik geus ager-ageran ti lohor keneh di Monas panggungna gede encan di Ancol gede panggungna Monas edan hajar ku Ancol tahun baruan rame artis akademi Dararatang dua poe aing ngapalkeun eta bisi teu ngeunaheun ketukanana jelema mungkin penuh di Monas di Ancol rek tahun baruan dar maghrib Ancol jarak rada deukeut ka Istiqlal umat Islam ngagero titah sararujun ka Allah Allahu Akbar Allah
Istiqlal teu dihargaan jelema adzan rek salat maghrib di Monas. Astagfirullahaladzim. Bener tak? Beres maghrib di Istiqlal aya nu keur tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Malam tahun baru Masehi kamari mapan malam Jumaah. Anu tadarus nurut takwa di Ancol. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Panggung. Teu dihargaan. Cik di maghrib ka Isya mah eureun heula atuh hargaan jelema nu keur ibadah. Bener teu? Bener teu? Mungkin penting, mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 guandeng tengah peuting. Wah edan. Oh mau di Monas. Kakinya di atas sing jarungkal jelema. Edan. Goblok. Pusing aing. Beres pesta pora, hura-hura, mabok merajalela, maksiat merajalela. Esuk-esuk Allah ngirim cai ke Jakarta. Banjir. Gubernur Molohok. Ini kiriman dari Bogor. Nyalahkan orang Bogor. Coba lamun orang Bogor ngajawab, sorry aing teu ngirim cai.